Turunkeun. Karena hujan mampet ah. Atuh itu sampah kehujanan kumaha? Bah semua bisa dibeuleum meureun. Din. Moal bisa dibeuleum meureun. Bisa ada di rumah kita bisa. Bisa. Dan seraat. Ya geus raat. Ada baseuh pan kehujanan pan meureun baseuh. Teurak meureun. Enggak, cuma ke bensin. Ke bensin. Emang tuh kudu dibeli bensinna? Boleh seliter, boleh liter lah. 10.000. Duitna ti mana? Ini, Hah? ini ada ya. Emang boga? Iya ya. Mana? Mau itu mau ke pas dia si Menta. Mana ningali heula cing? Buktikeun aya nya boga duit mah tuh. Cing buktikeun. Ini kudu repil. Oh, Di mana euy gaduh repil euy? Waduh. Apa itu? Panta, ya Pak Haji. Panta. Oh. Wah, mana-mana? Jiga anu beureum man. Beureum hejo. Oh, berarti bari aing datang. Saha? En, Iun, Udin, Topik, ketika can paling engke datangna. Amin. Eman nya. Datang kabeh. Mangkaning kamari, heh Din. Nah video nu kamari pan Mang Karto disebutkeun pas saya perebut harta. Ayeuna datang teu nyarekan. Tuh, kalau pas saboda teh kan nyarekan mah. Wah, aing rek Kebun kebun manehna. rek titah nonton videona bae. Gimana ge eta di imah manehna ieu, kebun satu kebun si EM. Kumaha mun aing nyerempeng? Pas dia nu nu nulungan mah bisaun. Jejakkeun kowe pas dia jejakkeun ku aing. Hari kita ah gitu. Ah. Kalau bisa aing mobil, jadi tenaga aing mah. Emang wani? Tinggal dicipok dulu lah pingsan. Wani. Moal tikait eta menyipok. Moal tuh dikait mana tuh?